adalah poho. Subrek, sebarkan, aurkan, frontal media. Subrek, subrek. Tini, tini. Di lembur itu mah cenah geui. Ini ayo kanyawan selingkuh. Ikalilah amatnya. Lah boga salaki tini boga anak tapi selingkuh. Naning sia cok loba omong kana selingkuh. Urang habejan ka sorangan. Nah anjing. Selingkuh mah urut mati nih baheula ka situ. Mang hooh. Olah. Ih. Udah ya pagahan ku ari ku sorangan, lu sok ngagogoreng lembur. Hooh. Nya? Pagahan mun bisa mah. Arunya lah ulah selingkuh kecuali salakina teh bisa usaha. Aja jelema na geus lumpuh. Heeh. Bodo amatnya tetep selingkuh ge bikangna gagah. Heeh. Ieu mah salaki jagjag. Jadi nyontoan panurang lah mun bisa mah ulah nok pagahan bae ku urang karunya. Ulah sok hayang. Urame tini jelema parawan-parawan ngaromongkeun. Ngaromongkeun eta nu selingkuh. Nu selingkuh. Urang mana jeung nok? Tetangga orang cenah ge. Ini tang sabeulah. Ini mah tolok boga dedengan ge. Kami mah tini, kami mah di mana-mana ceulina kami mah. Ya mah ceulina loba ji. Kami mah pantuk ngomongkeun batur. Oh dia mah ge kebel-kebel mah dia jebleh. Ya. Ih, tini. Dia mah geus tengenahan doang ngomentok ngomongkeun batur. Oh, kana ya. Tini ya. Kebiasaan dia mah ulah mah dua katumanan. Hmm. Jadi hirupna teh temenang di pagahan, cok ening kieu. Nek neuleuh salingkuh ke, nek neuleuh bobogohan ke. Ulah sok usil, ai teh neuleuh jelas mah ku sorangan nya. Kecuali sorangan neuleuh jelas, kudu pake saksi, ulah sok sembarangan ngagosip batur. Ulah sok sembarangan ngagogoreng batur. Diri urang pribadi belum tentu sempurna. Ya urang mah lain rokok. Gitu. Koet bae ari bener ieu mah nya. Dikoet. Atuh dikoet mah. Make leungeun. Lain jeung arit. Wah. Leungeun mah kurang nyeri. Eta ngaranna adil kitu nya. Heeh. Aju lamun jelemana diomonganna teu ngadenge atuh kitu bae ditoel deui. Heeh, ditoel jeung naon jeung curuk. Leung linggis. Ini. Aju lamun jelema eta sungutna sok kana ngomongkeun batur ku beuki nya kitu. Sagala nyacahkeun kieu nyacahkeun kitu teu kaup ngadenge doang eta bae bensin laju nyamber bae. Heeh. Leuleubuk tina henteu naon henteu pan eta meureun panyakit fitnah nok nya. Heeh. Eta nu kos kitu mah kudu dicomot eta nok. Dicomot jeung ieu jeung leungeun. Lain. Jeung naon? Jeung sedotan. Setrum. Tina eta kumaha jeung eta lamun naon ngaranna ibu-ibu sok ngomongkeun cenah nurun teh lula panu kumaha eta kumaha sih tini atuh kuari mah pan meureun lamun diujikeun kana jaman ulah ngujikeun jaman nya kitu mun bisa mah atuh kolotna urang kudu merhatikeun ka anak mohon kitu nya mohon ieu anak aing lamun sakola pergaulanana di mana mohon kitu kami mah bener-bener nekarunya mah ka anaknya mohon kuari ngomongna ulah sok sembarangan ulah sok nganyerikeun bujangan ulah sok nganyerikeun parawan sebab kitu naon kitu na beusi manehna teh merasakan dengdem nyeri hate lah ku ari mangeus loba nu kitu loba bukti atuh biasa be amun aya jelema misalkan tina kasombongan urang nyaeta nu berbahaya kitu no tina pokal urang ya tina perilaku urang gitu. Berarti urang kudu ngalobakeun muhasabah diri kitu kudu mawas diri oh, ngabaso mana bakal. Oh, udah beak. Kami di hakanan bukurna be. Kudu muhasabah diri, urang kudu mawas diri. Jadi kitu kan gua aing mah tedek magahan batur yeun nya nok magahan dia be kesinya. Dia seperti nambung cenah. Anu sok mencet atom nya nambung. Embung. Ka tukang organ embung. Oh, ka tukang organ, ka tukang rampak embung. Embung. Nyah dia. Omong kana supir mah. Kana supir dia mah embung. Embung. Apalagi dia ke tukang kuli macul. Hayang. Dia. Mual beuki. Dia mah ku ining mah sebener namanya. Dia mah hirupna nampik rejeki. Dia oh nampik rejeki tini. Telaku dicontoh dia mah. Cok kok gitu? Iya, cok ining benya. Mun boga salaki dia ke supir-supir cenah sok loba mampir berarti loba duit. Iya. Aju jelema tukang rampak ketapan, weh maneh namanges
kakeplok baik. Kakeplok baik. Oh, yang biasa ini naram pakai keplok kalian kubungah mana nak? Kunaon? Lengan malah lentur. Mantekan kos gitu. Laju kan tukang mencet kita, tukang nan? Organ. Organ. Cena embung. Embung. Ih, dia mah ternyaho kamilik. Kok ternyaho kamilik? Ini kami mah. Karena terap ayano ayah milik mah manehna diundang misalkan dia panggilan gitu maksudnya. Eker saminggu ayah opat benoknya. 5 juta 5 juta kan meren dia eta senang boga duit daripada hirup. Tapi ini tukang organ mah sok itu sok cunihin karena penyanyi udah teresep kesih mah atau tuh cunihin mamane namual rame jingnok sebenernya mah embung udah orang mah hayang boga salaki nu hidup nu cicingan ya lamun dia hayang boga salaki akan nu nurut anu hidup tah eta dia kudu boga salaki akan nu lolong kan nu lolong oh lolongnya jelina corek cak we pokona manoknya si muna heeh nya torek nya pecah sekarang mah eta boga dia ini ulah nurut eta nurut ku dia cuman doang na meleng seutik be dia ngagoler be modar doang musruk di sawah dina runtah gitu ai cok ining mah hirup mah ulah sok nampi rejeki contohan lah masyarakat nu bageur kumaha ge ulah sok ditampik rejeki urang eta lamun sia boga salaki kawin ka supir bahagia supir mah bahagia bahagia manehna mah senang dari hati. Ulah sok gitu. Eta nyontoh anak-anak tebener. Mangkana lo banu telaku gitu sih no sebenernya. Gitunya. Jadi pilih-pilih tebuk. Akhirnya mah menang kenu kebuk. Situ. Sebab bejaan kuarika budak ngorak. Kapara ibu-ibu. Ulah sok ngomongkan batur. Sebab maneh nage pasti boga. Dulu komanya sih ngomong-ngomongkeun kagorengan batur geus anu tea pan meureun maneh lagi meureun boga adi awewe boga anak awewe dulur awewe kumaha lamun kagorengan eta peribasa nimpah ka kaluarga maneh na tininya pan urang ieu kabehan ge meureun masih bahannya. Atau masih orang nggak sekolot mau ngalaman kayak gitu kan orang boga incu boga anak boga kaponakan gitu jadi orang lamun selalu usil berlebihan gitu. Jadi di mata masyarakat ya emang kelakuan tingkah laku kos gitu eta emang itu bagus gitu ya goreng di mata masyarakat cuman mangkana lamun boga anak apa bujang parawan perhatikeun lamun ulin sampai peuting teangan ajan lalaki lamun ulin nasiana ka mana ceng nu hade nu bener tanyakeun diawasi kitunya gitu sanajan misalkan lalaki cenah henteu mamawa beuteung teu mamawa beuteung mangga bungkanel kadaleu pedangna ge beuteung lain kitu sarua bae boga anak lalaki sieun perang boga anak bikang besi cendol di kalapaan nah neta atuh gunal genol eueuh bapaan kitu pannya terus urang dagang cendol jeung sinduk namanya nah neta atuh ngabenol be dina punuk waduh sanggul eta mah bang kami sanggulan ieu eta kos dia kitu kitu jadi sabenerna mah pajamanan kuari teh cokolot baheula mah sing carincing pageh kancing sing carigeut pageh ikat. Naon eta? Atuh eta kitu geus alamna lain, geus kolot teuing beureun nya kitu. Ari ngakan buah mah hayang nu asak, hayang nu kolot, aya boga bitang mah panbung ka nu kolot. Hayang ka nu ngorabet ge ge nya. Teu beuki jadi kana nini bangkinna. Ditawaran ge kuai. Wey, Rani, orang Marangdan ini.